Selanjutnya, acara yang dinanti-nanti yakni tausiah agama yang akan dibawakan oleh Ustadz Abi Khairuddin Al-Asy'ari, biasa disebut Ustadz Geledeg. Rame wae. Alhamdulillah. Sarehat. Daramang. Siap ngaos siap. Mual tunduh. Mual capek. Mual pegel. Mual ambekan. Modar sih. Yuk sateacana urang diteraskan kan acara pangaosan disuhunkeun ngadeg heula. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Mangga ngadeg sadena. Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatullah alaika Allah ya keluarkan suarana ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika engkaulah Nabi mentarinya umat engkaulah Nabi rembulannya umat engkaulah Nabi cahaya yang sangat menerangi hatinya umat Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam amin ya Allah alaika ya Habib salam alaika sholawat engkaulah Nabi sayang ke umat engkaulah Nabi cinta ke umat engkaulah Nabi welas asih ke umat siang malam mikirkan umat Allah ya
Amin ya Allah. عليك Ya Rasul salam alaika ya Habib. سلام عليك صلوات الله عليك Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Sate acana dilajengkeun bilih jamaah anu hoyong pipis hoyong kahampangan. Kahampangan heulanya ulah ditahan han catet tos kahampangan uih deui ka dieu ulah ieu mah hoyong kahampangan hiji eueuh lila bea ke uih ngomong jeung saha siap teu alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah alladzi bu'isa fi Makkatal Mukarramah wa dufina fil Madinatil Munawwarah wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Amma ba'du faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu, halo, ibu jawab senang nu panjang nu pondok. Hehehe, usul berseri. Nggak senang nu panjang titik, ulang ngeres pikiran anaknya. Senang nu pan, katingali kadia sepayun sadayana, kapayun ningali. Upami panangan abi hoel can turun ka handap, jawab Allahna ulah liren siap. Jawab heula siap. Cak siap. Bismillahirrahmanirrahim. Nu boga penyakit bengek calager sih ya. Amin ya Allah ya Robbal. Aya nu boga penyakit bengek. Cager kurang diterapi ayeunanya. Kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Pan ngeunaheun. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
huwa khairum mimma yajma'un. Tah gitu. Sukuna tinggalin hiji. Lanjut. Di bawah sampai jam 2 siap. Oh, aing capek tuh siap. Wa qala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Wa qala aidon arbaun man utiyahunna faqad utiya khairal minad dunya wal akhirah. Qalbun syakirun walisanun dzakirun wa badanun alal bala'i sabirun wa jaujatuhu la tabghihi haupan fi nafsiha wa malihi. Tipayun sumangga urang nyanggakeun rasa syukur ka Gusti Allah nu alhamdulillah urang sadayana dina malam ayeuna ditakdirkeun ku Allah tiasa kempel ngariung di Masjid Nurul Ihsan. Dina raraga memperingati, dina raraga ngemut-ngemut karena kalahiran baginda urang sadayana anu mulia baginda Rasul Kanjeng Nabi Muhammad. Anu mudah-mudahan urang sadayana dina riungan ayeuna diisi ku pangaosan. Anu mudah-mudahan pangaosan ieu urang ngareungekeunana ngupingkeunana uih ka bumina masing-masing hasil dina ngaos urang dianggo keur kahirupan sapopoe. Amin ya Allah ya Robbal. Sarua jeung konsep dina bender kita wujudkan keteladanan hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam perilaku kehidupan sehari-hari. Mudah-mudahan uih ngaos di dieu urang sadayana ku Allah akhlakna dirobah. Betul. Pan ari ngaji manggeus unggal poe di dieu aya rotinan mingguan aya teu ngaos rotinan. Aya Rajaban muludan osok. Termasuk ayeuna urang muludan tapi nu jadi pertanyaan kunaon urang uih ka bumi masih keneh loba awewe nu palatat polot. Hehehe sia. Aya nu kitu. Belah mana diukna? Cekek wae sih. Ada Kang Lurah mah ngaji di mana-mana ge sami tapi kunaon awewe masih keneh loba ngomongna subrat sab. Cokorna supak sep. Teu kaop salaki teu manjut duit eta teu kira-kira monyongna kuat 1 meter. Aya nu kitu aya. Aya nu kitu aya. Bahula eta mah. Ayeuna masih keneh. Mudah-mudahan urang sadayana diisi ku memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abi hoer sareng araranjeun sadayana dipaparinan ilmu anu manfaat. Barokah salamet dunia salamet akhiratna. Amin huma ya Allah ya Robbal. Sholawat sinareng salamna mugi ya Allah ngalimpahkeun ka baginda urang sadayana baginda Rasulillah habibana wa nabiyana Muhammad. Anu mudah-mudahan urang sadayana khususna anu ngariung dina ieu tempat umumna anu nguningakeun kana ieu pengeras suara sing diangken umatna kenging sapatna engkin di yaumil kiamah. Amin huma ya Allah ya Robbal. Anu ku pribados dipika hormat para alim ulama, para kiai, para asatid wal asatidah. Kum anu aya di desa Dagelsari naon teh? Dagelsari kecamatan Kalisari. Kabupatenna Karawang ya. Mudah-mudahan para alim ulama nu masih kene harirup, masih kene jarum menang urang daroakeun mudah-mudahan sing panjang yuswana. Anu ngagaraduhan pondok pesantren sing loba santrina, anu ngagaduhan rotinan jamaahna sing seueur, anu hayang ngadamel pesantren ngadamel majlis taklim mudah-mudahan ku Allah sing dikabul hajatna.
para alim ulama anu tos teu ararayana nu tos ngantunkeun anak urang doakeun mugi aku Allah sing dihampura dosana ditampi amal saena diluaskeun dijembarkeun di alam barzahna amin huma ya Allah ya robbal. Oke ka Bapak Kepala Desa hatur nuhun Pak Lurah di Bandungan di hadiran mudah-mudahan dugin ka salsenya mudah-mudahan Pak Lurah beserta reng-rengan anakku Allah dipaparinan sehat panjang umur masyarakatna nu aya di dia anu dipimpin ku lurah mudah-mudahan masyarakatna sing salaladar di uing mah di itu masyarakatna teu sadar kunaon lamun kabagian bansos kakarek seuri lamun bansos teh dibere karek mon jadi sarua teu sarua mudah-mudahan nu kabagian teh kabagian urang sing loba seuri amin ya Allah ya robbal amin ya Allah ya robbal. Pak Lurah beserta jajaranana jantenkeun amal ibadah mimpin masyarakatna jantenkeun amal kasayan amin huma ya Allah ya robbal. Para panitia sadayana tim hadroh sadayana abdi teh wasilahna kenal jeung Kang Aang itu ya Kang Sakang ieu babaturan mondok ya Kang Sakang Kang Ridwan Kang mana Sarim naon sih deh araya eueuh teh masih hadir. Ari wasilahna jeung ieu tah teh Cipulus baheula ieu tukang maling jantung ya. Tukang maokan jantung batur ke Cipulus. Alhamdulillah wasilahna abdi kenal sareng anjeunna sareng Kang Ridwan sareng Kang Hendra sareng Kang Sarim mudah-mudahan hingga urang tepang ayeuna ku Allah Subhanahu wa taala di dunia dikumpulkeun oge di akhirat dikumpulkeun ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya robbal. Amin ya Allah ya robbal. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Geuningan kunaon dina waktos ayeuna Indonesia pada umumna loba ngarayakeun dina masalah peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi di mana-mana ayeuna teh rame keur memperingati Maulid Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ari Maulid teh naon aing hayang nangtung heula kajeun henteu. Aing pan tembres nempona ya. Ya, Kanjeng Nabi dilahirkeun ka alam dunia teh para wargi sadayana manusia anu paling sampur. Manusia anu paling sampur. Kanjeng Nabi aya kabeh contona di Kanjeng Nabi datangna gubra ke alam dunia teh Kanjeng Nabi teh keur memeres makhluk anu teu balalen. Halo. Nu teu balalen. Alhamdulillah. Manta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayeuna diperingati teh saur Allah Subhanahu wa taala kieu dulur he Muhammad lamun aing teu nyiptakeun maneh aing moal nyiptakeun dunia jeung saisi bareng jeung saisi manta urang bersyukurnya ayeuna teh kumpul teh urang teh ngarasa hatur nuhun ka Kanjeng mun eueuh Kanjeng Nabi urang moal aing leres. Alhamdulillah. Han lamun urang geus hatur nuhun contohan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi akhlakna perilakuna anu dikembangkeun keur kahirupan sapopoe. Siap. Siap. Hiji dengekeun. Saur Kanjeng Nabi lamun aya 4 perkara di urang sadayana maka eta nu 4 perkara ku Allah bakal dibere pangsae-saena di dunia jeung bakal dibere pangsae-saena di akhirat. Hayang teu urang alus di dunia. Jawab nu ngajawab mudah-mudahan duitna loba. Tuh sia mah pelebah duit mah amina kenceng wae. Adi tingalikeun. Hayang teu urang alus di dunia. Hoyong teu urang alus di akhirat. Cek Kanjeng Nabi aya 4 nu kahiji nyaeta qalbun syakirun hate urang kudu bersyukur ka Gusti hate urang kudu bersyukur ka Gusti Allah kudu bersyukur teh naon si bersyukur teh ari bersyukur teh jalankeun parentah Allah jauhan laranganana eta ngaranna datang salat bareng datang sholat
barang datang salat datang waktu ngaji eta ngaranna bersyukur cirina hiji dengekeun ciri jalma anu bersyukur nyaeta hiji jalma daek ngalakonan parentah Allah nu kadua daek ngajauhan larangan Allah nu katilu henteu usil kana kumaha para wargi sadayana naon nu dipasikeun ku Allah narima we halo lo nu dipasikeun ku Allah urang narim dulur jawab sing bedas narima mun dibere beunghar sing bedas narima mun dibere beunghar narima mun dibere usaha maju narima mun dibere dagang untung sabalikna narima lamun dibere balangsak tah balikan deui buka hatena jalma anu bersyukur teh cirina teh ti loba usil ka panger ti loba kieu lah aing mah hirup teh kos kieu wa salaki ngajedog wa salaki tara daek usah salaki tara daek digaw hirup teh unggal poe balangsak jeung balang aya nu kitu mana tiungna aya nu kitu inget palurah jalma anu bersyukur teh ti loba usil eta ngaranna bersyukur ti loba usil kumaha naon nu dibikeun ku Allah ka urang tarimakeun alhamdulillah bu ibu mun salaki mangkat ngeng usaha balik mawa 2 juta dibikeun kabeh bungah teu jawab sing bedas mudah-mudahan usaha salakina jaralan lalancar mun usaha salaki mangkat berisuk-isuk balik jam 5 mawa duit 2 juta dibikeun kabeh bungah henteu bener mangkat deui isukanna kang sakangeng pas balik ka imah meuli emas 500 gram dibikeun kabeh ka pamajikanana bungah henteu bunga pas mangkat deui kang sakang isuk nongen balik sore deui balik-balik mawa PCX atau henteu terus atau henteu bunga henteu oh ari kitu mah berarti duit ngabungah henteu jawab sing bedas ibu sok jawab sing bedas kadi ningalikeun duit ngabungahkeun henteu yuk urang diteangan bener teh duit ngabungahkeun dulur data di teh salaki urang teh mangkat usaha balik menang 2 juta dibikeun ka pamajikanana alhamdulillah mangkat deui poena deui ngeng balik usaha jam 5 menang emas 500 gram dibikeun ka pamajikanana alhamdulillah mangkat deui ngeng isukana deui balik ka imah mawa PCX dibikeun ka pamajikanana alhamdulillah cek salakina teh kieu sok tingalikeun ka dieu mah tulan ayeuna mah duit geus boga 2 juta emas geus boga 500 gram motor geus bog kumaha cenah geus kieu yuk ayeuna mah urang belajar dahar di luar ngajak dahar di lu sok kadikeun sia cenah duit bungah ya cenah duit ngabungahkeun ka ditingalikeun dahar di lu waduh kang sakang dahar di luar gaya emas 500 gram dipakai kabeh nepi ka kelek gaya biasana sok make leungeun panjang ge tara kang make leungeun pondok ngahaja iya mangkat tara make sendal jungkung gablek duit ade ka rumah mak make PCX iya anu boolna gede teh PCX ngeng mangkat ka rumah makan gek di rumah makan belah ditu aya awewe hiji nanyakeun meureun ibu-ibu teh ibu nanyakeun meureun ari eta saha anu calik di bangku urang di meja urang dijawab ku salakina eta teh pamajikan aa nu kadua sia ngomong naon
Bunga henteu. Jawab bunga henteu. Mana 2 juta? Pak Lurah, bunga moal. Nya atuh duit teh ngabunga. Henteu, eta awewe ngakuna eta cek salakina pamajikan urang nu kadua pamajikan salakina nu kadua. Kira-kira eta awewe dikumahakeun. Tuh, paehan cenah. Sigana mah langsung dikuak we. Berarti duit tengah bunga. Duit tengah bunga. Betul. Betul. Atuh nu ngabungakeun naon Abi Hoer? Tadi teu loba usil ka panger. Kendae lamun urang narima mah hatena kolbun sakirun, syukuran ka Gusti Allah sanajan salaki urang boga 2 ge keunda. Wah, tak berarti orang can bisa syukur. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Hiji. Mantak Abi Hoer sok ningali Kang Hendra kahirupan jalma nu rumah tangga geuningan lain masalah urusan sol. Sing pedas, lat gitu. Lain masalah urusan sol. Lain masalah urusan teu daek ngaj, lain masalah urusan teu daek berjamaah. Loba acak-acakan dina rumah tangga, loba pacerai dina rumah tangga, akhirna enggeus. Kunaon? Urusan duit. Urusan sing panjang. Urusan betul. Sanajan salakina teu daek ngaji, salakina teu daek berjamaah, salakina teu daek sol, tapi lamun setorna 2 jut, unggal poe 2 jut, eta salakina dikeukeup. Benernya 2 juta. Hayang kopi ge can dipenta enggeus dat. Salakina can hudang sarapan geus nongkrong. Alhamdulillah, duit gede Kang Hendra. Duit. Deh nyebut lagi ayah, bunda bebek. Alhamdulillah, duit naget gede. Mah atau bunda, hoyong ngopi antosan sakedap duit naget. Coba lamun eueuh duitan. Duitan tara setor mah atawa bunda hayang ngopi eta si hayang ngopi kudu gogorowokan kagandeng-gandeng teh jeung mama teh rumah tangga teh 20 tahun teh nyaho wadah kopi. Ampun duitan Kang Sakang duitan betul. Jangan lu bersyukur mantep gitu. Rek aya duit dilayani, duit dilayan. Alhamdulillah. Ibu arek siap bersyukur. Jawab sia sing bedas aing mah. Borek siap bersyukur. Alhamdulillah. Lamun salah kita usaha mere duit 5.000 narima moal. Hai sia kumaha? Balikan deui aing buka. Balikan deui. Lamun usaha salaki balik usaha mere duit 5.000 ditarima moal. Aing bingung euy. Bu, hayang susah apakah hayang bunga hirup? Bu, jawab sing bedas. Pak, jawab sing bedas anu ngajawab mudah-mudahan ku Allah sing dimudahkeun rezekina. Hayang susah apa hayang bunga? Hayang bung. Dalamun aya jalma ditanya hayang susah hayang bunga ngajawabna teh hayang susah eta mah nu gelo ngadahar mercon. Sia. Betul? Sakali deui hayang susah hayang bunga. Lamun hayang bunga dan nu teangan bunga salaki mere duit 5.000 jieun bung. Jieun bung.
Jieun bung mahikana naon cenah Abi Hoer 5.000 bungana ge hese ibu sing pinter ye 5.000 banjut ka pasar ajang naon Abi Hoer beulikeun uyah hehehe geus ya beulikeun udah beas teu mahi beulikeun uy meunang opat gandu geus ka mana meuli geus dibeuli teundeun kadap tak ke salaki maneh hayang ngopi tas Jumatan mah hayang ngopi ngomong ibu letakan tuku siap uyah hehehe betul apa enggak godingan saya mah aing hayang ngopi ngaletakan uyah 5.000 bunga henteu bunga henteu lebok sia cenah hayang main satahun gampang lumpat ke pasar meuli kalender supaya urang hatena bung da ari susah teh teu ngeunaheun yuk urang nyanyi bareng-bareng nyalangap kabeh sia nyalangap kabeh ayo 2 3 sayonara bareng-bareng nu nyalangap duitna gede ku Allah dikirim nyalangap kabeh 2 3 sayonara sayonara ya aya lagi aya pula nya pak beulit balikan deui make lagi make pula bareng-bareng lagi apa pula pulanya awas 2 3 sayonara sampai berjumpa sayonara sampai berjumpa pula buat apa susah buat apa susah itu tak ada gunanya buat apa susah susah itu tak ada gunanya alhamdulillah dengarkan buat apa susah susah itu tak sia nyaho adi buka hatena buka buat apa susah itu sia nyaho ya duit 5.000 teh palura susah mantak lamun salaki urang datang tas digawe mere duit 5.000 geberkeun ka beungeutna buat apa susah itu takit udah susah teh ubunana daripada aing ngacaprak betul aina lamun ngacaprak ibu-ibu ngambok wah wang nu 5.000 arek jadi 100.000 jawab jadi mau 100.000 kasihan nyaho nggak susah teh eueuh guna tarima dengan lapang dada alhamdulillah jawab sing bener isuk pageto mun salaki urang usaha mere duit 5.000 siap narima siap mualo Alhamdulillah hiji kolbun syakirun Kang Hendra Kang Sakang sadayanakum jamaah sing bisa bersyukur ka Gusti cirina bersyukur jalma jalankeun parentah Allah nu kadua jauhan larangan Allah nu katilu teu loba usil ka Gusti sanajan bari jeung ti dibere duit sanajan bari jeung leutik duit na sia awewe teh seuri jeung seur Pak rek nanyakeun ka bapak urang dieu aya teu awewe urang lamun urang rek sare ieu dengekeun bapak jawab sing jujur aya teu eta si awewe teh naon neng tos tunduh oh tos tunduh mangga ti payun neng
bobokna aa mangkin dipengker da amat can tunduh nya engke neng di mana geus bobo aa hayang hehehe wis sia cicing lah dengekeun budak ulang ngadengeun saya mah urusan kolot ya aa hayang nya upamana nya ka neng ke aa tong ngahudangkeun neng atuh kumaha atau ngahudangkeun neng gampang atau ngahudangkeun neng nya bukakeun sorangan we tutupkeun sorangan hehehe usia aing nanya ya ka bapak-bapak aya teh pamajikan urang kos kitu aya Allah abi hoer entong-entong kos kitu aing mah pangna karek dihudangkeun di tepak boolna eta teh kira-kira mau lotot betul aya nu kitu aya belah mana diukna cekek sia ku aing alhamdulillah dah tadi teh geuningan awewe anu soleh dan geus amanat ka salakina lamun hayang cenah ulah loba carita komo ngahudangkeun neng geus bukakeun sorangan tutupkeun sorang eta cek budak naon cepos hordeng wae cicing jang saya dengekeun ya aing nyaritakeun jelema soleh anu kos istri-istrina Kanjeng Nabi eta bapana teh salakina teh tukang ngomben ka sawah tukang nguli ngomben nyahoun teh ngomben tukang ngaron bareng ngaron tog mangkat isuk balik sore menang duit 70.000 ya Allah balik sore teh neng tah duit 70.000 aa nyuhunkeun 20.000 dibelikeun rokok jinggo sabungkus sesana belikeun kopi kapal ap Gusti 3 bungkus rokok jinggo sabungkus 50.000 berarti ka pamajikan geus bebersih eta salakina teh gegebeg salakina teh tina kokotor dur magrib cek salakina teh da balalager saroleh teh Gusti alhamdulillah abdi dipaparinan umur sehat panjang umur abdi lamun salat sorangan nyaho bisa nyaho henteu datang salakina ka masjid datang ka masjid imamna wudu milu wud imamna kajero milu kajer imamna salat sunah manehan nama ngajedog da teu bisa diuk we geus imam salat sunah qomat Allahu akbar nepikeun ka anggeus imamna Allahu akbar manehanana di tukang Allahu akbar geus Allahu akbar teh beres ruku sujud jeung sajabana assalamualaikum imamna ngadoa tinggal bareng tinggal ngeunaheun tong kudu ngapalkeun amin beres dina salat imam salat sunah manehna teu bisa mantog ka imam bal ngoblek kopi aduh susu alhamdulillah dikublak susu blek kopi diinum eta susuna bismillahirrahmanirrahim aing nginum heula nya rokok jinggo dipesek dicokot diudud padahal mah isukan Bang Emok ditagih boga Bang Emok sia palurah mun bisa Bang Emok tutup palurah karunyas loba korban Bang Emok alhamdulillah mudah-mudahan sehingga balayarnya amin ya Allah ya Rabbal ngudud beak 2 batang gowowok adan deui Allahu akbar alhamdulillah Gusti umur abdi panjang nepikeun ka Isa mangkat deui ka masjid salat milu imam Allahu akbar manehna milu Allahu akbar imamna ruku imamna sujud pipiluan imamna assalamualaikum manehna milu assalamualaikum imamna ngadoa manehna beres amin imamna salat sunah manehna mah teu bisa mantog deui balik ngopi deui alhamdulillah geus ngopi ngudud deui jinggo
anak 5 batang bakating ku nikmat nempo jam haduh jam 12 euy aing basa isukan boga kanca ngarontok cenah aing asana makaburangan asup ka jero rokok dipaehan asup ka jero pamajikan geus ngorok aing rangkeun jalma soleh ya inget eta salakina lamun aing hayang bukakeun sorangan tutupkeun sorangan cenah ngajauk sabudak sia eta dibukakeun sorangan pret kececes we geus kececes lain molor keluar deui ngudu deui teu beres ngudu deui ngudu deuk eta nu liwat eta budak cenah si akang ngeunah-ngeunah teh hirup nyawa mah geus meunang saronde hehehe wis ya teu inget teh Bang Emok isukan ditagih beak 3 batang nempo jam ya Allah 1:30 aduh aing mah asana kaburangan cenah paehan deui eta rokok asup di ka jero imah poho can ditutupan teu ingetkeun teu inget can ditutupan hayang deui kumaha tah hajar nyebut si bedas hajar bareng hajar alhamdulillah kira-kira hirup kos itu bunga teh bunga alhamdulillah yongan maneh mah hirup dijieun susah wae dijieun bingung wae kudung-kudung molotot ka salaki kudung-kudung ngajebe ka salaki kudung-kudung subrat sabret ka salaki aya nu kitu aing hayang nempo beungeut nang mana ya dulur tingalikeun aing rek nanya ka salaki he salaki jawab sing bedas jawab sing jujur ku hate anu bersih dina jero hate ya he salaki ngawin ka pamajikan masing-masing sia rek ngabalangsakeun apa rek ngabungahkeun jawab si anu ngomong nu ngajawab mudah-mudahan ku Allah dipaparin rezekina anu murah nu jembar nu gampil rek ngabalangsakeun apa rek ngabungahkeun tadenge ku cili sia rek ngabungahkeun cenah ge tapi geuningan abdi cenah kos kieu wae hirup kudu kos kumaha adia tingali ya cek Allah ya dia wa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum wala fi anfusikum illa fi kitab sok bukakeun hatena supaya ka imah urang aya barang bawana cek Allah ma asoba teh aya anu kena mim musibatin hiji musibah fil ardi di muka bumi moal aya gempah bum barang sing bedas moal aya gempah bum moal aya banjir ban moal aya angin puting beli moal aya gunungan wala pi angkusikum jeung moal aya dina awak urang moal aya urang moal gelis urang moal urang moal gan urang moal gor nu dagang moal nu dagang moal rug moal aya beung moal aya malar moal aya ger moal aya se moal aya kabeh ge moal bareng siapa mual eueuh KBG eueuh palurah mual jadi lurah mual aya presiden mual aya ila fi kitabin kecuali geus aya di loh mahfudna halo kecuali geus aya di loh geus aya di ditu na ye nu ngariung kos kieu bret nu di masjid ieu aya nu kieu aya nu ngolunjar aya nu hahaha yang geus di ditu sia kahartin teu geus aya di ditu lamun geus aya di ditu nang nya geus sia hirup ulah pusing dan geus aya di ditu
balikan deui berarti salaki aing manjut duit 5.000 berarti di ditu. Halo. Paham teu sia? Geus aya di ditu? Geus, takos kieu geus aya di dituna. Di abdi hoer aya kamera 2. Nya di ditu rayongan. Alhamdulillah. Keun kaharti teh sia bukakeun hatena. Oh, ari kitu mah abdi hoer meureun salaki urang tukang ngarambe teh di dituna. Nyahu. Tukang ngaram. Oh, salaki urang teh palurah. Nya berarti di dituna palur. Oh, salaki aing teh nyandung. Berarti di ditu cer ka mana lompatna? Hayo. Cek Allah eta teh di ditu bareng di berarti hirup abi hoer jeung hirup anjeun ku Allah geus ditetapkeun ditentukeun bareng nyalangap kabeh sukuna sungutna nyalangap kabeh bismillahirrahmanirrahim ari hirup urang sadayana anu aya di alam dunya terutama manusia eta teh sakabehna geus ditangtukeun geus ditetepkeun ku Gusti Allah beunghar jeung malaratna sehat jeung geringna sukses jeung macetna kolot jeung ngorakna paeh jeung hirupna eta tos aya di dituna. Paham teh? Keun sia. Paham teh? Mantak ayeuna geus ladang ngaji kang sakang balik ka imam masing-masing isukan usahana ancur buburu ka pangeran. Oh, ti dituna. Bukakeun sia hatena. Bukakeun. Oh, di alhamdulillah. Iya masalaki mawa duit ukur 50.000. Bari jeung monyong ngambok eta si pamajikan teh lumpat ka dapur. Dapur aya pantoan, pantona teh mendeut keneh ditajong. Sing bedas, blue gitu. Aya serbet keur nyangkol dipetot da teu sadar teh. Pret bareng aya ember ger cicing tajong jengkel ka salak aya teu awewe nu kitu belah mana diukna naudzubillahi min yuk sadar hirup geus diatur ku Gusti hirup geus diatur ku Gusti alhamdulillah loba duit alhamdulillah balikan deui 1 2 3 loba duit teu ngeunaheun teuing sih loba duit alhamdulillah lega sawah usaha sukses dibere bangkrut sia repot dulur sadayana yuk ayeuna urang pasangkeun hate dina hate urang sadayana bukakeun bahwa kahirupan urang teh geus ditangtukeun ku Gusti pan urang uninga ajengan jeung kiai sok ngararomong urang keur di jero beut pernah urang direuneuhkeun ku indung ur selama 8 bul eta teh dina jero beuteung urang keur dina jero beuteung indungna masing-masing 120 poe eta teh Allah marentah he malaikat tulis tah ceunok aya ngaran ceunok tulis tah Maidoh atawa Kang Jaja atawa Kang Udin tulis keur di jero beuteung 120 poe 4 perkara tingalikeun ka dieu supaya urang sadar dina kahirupan ulah riweuh jeung balikan riweuh jeung riweuh
Geus ditulis opat ku Allah teh. Naon ditulis keur jero beuteung selama 140 poe di jero beuteung. Hiji dicatat. Catat hiji ajalna. Umurna nepikeun ka mana? Apakah palurah 70 tahun? Apakah palurah 80 tahun? Nyaho teh palurah. Pan teu apal, teu ap. Ditulis nu kadua naon? Amalna perbuatanana. Mantak lamun aya nu jadi kepala desa, nyaeta geus tulisanana ti Allah, ente kudu sadar, sad. Sia mah geuleuh wae ka lurah teh geuleuh wae sia mah. Aya nu kitu aya. Kudu sadar. Alhamdulillah. Ditulis geus amal urang teh. Geuningan si itu mah ngarambet geuningan hirup teh. Nya geus di ditu na dicatet tukang ngarambet geus sad. Alhamdulillah. Geuningan saya eta mah ngaduda wae nya kedae da di ditu na ngaduda wae. Aing lain nyinggung ka sakang lain aing. Alhamdulillah. Udah geus di ditu na Kang Ustaz kumaha udah ngomong kumaha. Alhamdulillah. Geus dicatat ku Allah masing-masing aya bagianana. Ieu ulah ngomong si awewe teh peda baheula bobogohan jeung anak bupati baheula. Duh aing mah cenah mun aing kawin jeung anak bupati baheula aing moal kos kieu cenah hirup teh. Aing cenah meureun cenah hirup teh ngeunaheun mobilan wae. Sia belum tentu. Gua mah dikawin jeung bupati sia mah ukur sabulan tabrakan. Betul? Oh, geus ulah mikir-mikir baheula. Mikirna ayeuna. Paham? Paham? Dicatat ku Allah teh naon pagaweanana nu katilu dicatat rezekina palurah dicatat palurah hirup di alam dunia jeung abi hoer sabaraha puluh miliar ku Allah diberekna dimulai gublag ke alam dunia nepikeun ka nepikeun ka mod sabaraha puluh miliar ku Allah diber masih kene hirup Allah tanggung jawab tenang tanggung jawab sia teh ulah sieun sih. Geuningan cenah aing mah dibere na leutik, nya leutik tiap salaki sia tukang ngarambet. Coba kos palurah mah boga gaji, nya gede. Tukang ngarambet hayang kos palurah gajina. Ti ditu udah. Alhamdulillah, paham teh kira-kira? Paham, geus. Alhamdulillah. Dicatat ku Allah rezekina. Aya naon jang? Hah? Gas, kadieu tingali deui. Aing jadi eleh kuno kitu euy. Termasuk abi hoer jeung anjeun jalma cilaka. Di ditu teh geus aya catetan. Mantap. Jalma aya nu saumur hirup aya nu balangsak wae aya teu? Tiba heula tukang rongsokan wae teu urun-urun. Aya teu? Tiba heula tukang ngarambet ngaram. Teu urun-urun. Aya teu? Sing sadar eta teh palurah di bareng sia. Nah, ayeuna mah sadar palurah mudah-mudahan isukan lamun teu kabagian bansos moyong monyong nyarekan ka lurah. Ngomong palurah di ditu. Nah. Hidup palurah tepuk tangan. Gampang ngajawabna. Nyai kudu kumaha dari ditu na kos kitu. Geuningan cenah nu beungar dibere. Di ditu. Nah, geus kitu. Dalu lagi hideng lamun menang lurah mau dibikeun mau dibere betul ai di ditu na kos kitu kudu kubasih aing bingung dicokot manyun nu beungarna teh dicokot nu malarata molotot aing kudu kumaha cenah guys di ditu nah nu penting urang sing sadar bahwa hirup urang geus ditetapkeun ditentukeun ku Gusti atuh urang kudu kumaha cenah abi hoer lamun geus kos kitu geus urang tilu jalankeun kadieu kabeh beungeutna kadieu kabeh beungeutna tilu jalankeun jalani, nikmati, syukuri. Bareng. Enggeus ngeunah Pak. Tilu. Jalani we, datang macet, jalani we. Datang sawah goreng. Datang bansos aing teu kabagian. Nya heuh, da aung-aungan ka lurah mau dibere ieu sia teh. Enggeus jalani, alhamdulillah. Paham teu? Didinga timbul kesadaran palurah. Oh berarti aing di ditu na eueuh catetan. Beres sadar. Alhamdulillah.
datang salakina da urang tas ngaji maulidan teh malam ayeuna nyata malam Sabtu balik ka imah nu tadi nama galak ka salakina pas usaha salakina teu meunang duit ngomong ka pamajingna teh mah hapunten ayeuna teh usaha teh kenging saperak-perak acan alhamdulillah datos aya di ditu na dia alhamdulillah siap ngomong gitu siap bisa cari cing wae alhamdulillah kolbun sakirun hate sing bisa syukuran ka Gusti Allah alhamdulillah balik ka imah bawa tilu jalani nikmati syukuri bareng tuh 2 3 geus eta we Kang Ustad jalankeun we geus datang bangkrut jalankeun we datang lancar jalankeun datang untung jalankeun datang rugi jalankeun alhamdulillah nomor kaduana jalma anu bakal dibere alus-alusna dunya jeung alus-alusna akhirat nyaeta walisanun dakirun boga sungut eling ka Gusti boga sungut dibawa eling ka Gusti lamun urang manggihan segala sesuatu anu teu dipikahayang ku hate manggihan datang sesuatu anu ka diri urang eta hate teh teu setuju kana eta teh maka ngomong urang sadayana sungutna Allahu Maha Agung Allah lamun salaki teu usaha-usaha buburu ngomong Allahu Maha Agung Allah Gusti abong-abong ayat di ditu na salaki aing ngarengkol wae alhamdulillah ucapkeun les tah teh sungut teh ucapkeun buburu ngomong udah ieu mah aing nigeuleuh terutama kanu karareuneuh sok ngalaman keureuneuh teu awewe ka dieu ngalaman keureuneuh teu ngalaman gedena 8 bul geus bulana mangkat ka pasar eta nu keureuneuh di pasar nempo jelema anu beda sia ngomong naon bareng keur-keureuneuh gede 8 bulan leumpang lagi kos kieu nempo di pasar jelema anu beda sia ngomong naon sing bedas bareng ngomong naon aing rek nanya tujuan amit-amit sia naon saseuri jawab sia ngomong amit-amit tujuan anak naon hah aing hayang naon eta amit-amit naon maknana naon hah supaya ulah koskit aing rek nanya ka sia nu ngeureuneuhan saha bapak sia nah sia nyalakeun kanu di pasar naon hubungan anak kaharti henteu nu di pasar sia mah disalahkeun milu henteu ngukakeun henteu ngabantuan disalahkeun we tujuanana ulah saturut-turut ulah koskit sok tanyakeun ku anjeun dulur tanyakeun dia mun aya jelema nu beda tanya ku anjeun jang atawa atawa Kang geuningan akang mah sungutna menyon da embung eta teh embung aing ge embung kos teh embung kan bisa aya di dituna karti teu sama jelema di pasar disalah-salahkeun amit-amit miluan ngabantuan sadi amit-am atuh abi hoer kudu ngomong kumaha lamun manggihan nu kos kitu beuteung keur gede ulah amit-amit hehehe sia naon ngomongna subhanallah balikan deui sing bedas subhan tah ke di mana beuteung gede ka pasar ningali jalma nu beda subhanallah naon subhanallah teh maha suci Gusti ulah amit-amit sia goblok eta teh jengkelun sia nyerieun hak paham
Awas nu keureuneun ulah nyebut amit subhanallah. Kunaon subhanallah maha suci Gusti Allah aya munajjahun an kulli nafsin. Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia eueuh anu gor bareng eueuh anu gor kabeh ge al halus bukakeun si hatena. Kunaon cenah geuningan kabeh ciptaan Allah alus sebab Allah nyiptakeun naon bae lain ka hayang abi hoer lain ka hayang anjeun lain ka hayang indung anjeun lain ka hayang aki anjeun tapi nyieuna abi hoer jeung anjeun eta ka hayangna Gusti biar paham Gusti mantak ulah nyalahkeun kabat alhamdulillah kaharti teh paham teh iya mah batur di pasar si amit-amit eta ngomong amit-amit geus ka imah dibejakeun ka salakina sia naon ini amit-amit teh mamah teh naon ningali di pasar teh jelema kos kitu kunaon sih ini amit-amit ulah saturturnya anya ya Allah eta jelema di pasar keun disalahkeun lamun nyahun teh naon urusan sa jeung aing numpakan siang henteu aing mantuan henteu alhamdulillah katakan Subhan alhamdulillah lisanun dakirun letahna kudu inget dekir ka Gusti alhamdulillah balikan deh loba duit alhamdulillah keluarkan suarana loba duit alhamdulillah lega sawah dagang untung alhamdulillah dibere bangkrut aing san kuat cenah Kang Ustaz wani alhamdulillah lagi dulur sanajan urang dibere bangkrut siap belum tentu pendapat Allah urang dibere bangkrut dua mah ku Allah dibere beung alhamdulillah kesimpulan geus dua we heula iputing-ting ya. Tuh jam 11 lewat 2 menit. Lanjut. Aing capek. Kadieu katingal karep. Kesimpulan kadieu. Berarti kahirupan urang teh geus diatur ku Gusti. Geus diatur ku Gusti. Boga jeung henteuna geus diatur ku Gusti. Sehat jeung geuringna geus diatur ku Gusti. Beunghar jeung malaratna diatur ku Gusti paeh jeung hirupna diatur ku Gusti alhamdulillah urang ulah leutik hate sing gede hate Allah maha kaya Allah maha beunghar minta terus ka Allah siapa tahu Allah akan mengijabah doa urang sadayana nu beunghar mudah-mudahan ku Allah nu hayang beunghar dibeungharkeun nu hayang sukses disukseskeun nu hayang dagang untung diuntungkeun nu hayang bisnis lancar dilancarkeun sadayana kum dina malam ayeuna malam memperingati Maulid Nabi ya Rasulullah mudah-mudahan jamaah sadayana dibahagiakeun ku Allah amin ya Allah ya Robbal kahartos ke balik ka imah ditanya ku salaki mah menang naon kiaina teh mamatahan kieu naon mamatahanna di ditu pahamnya di ditu alhamdulillah para wargi sadayana karena udah jam 11 abdi ngaos mulai jam 10 nya ieu jam 11 langkung mudah-mudahan sanaos jeung saalit ieu janten amal kangge kahirupan sapopoe Rasulillah jalmana teu aya dendam teu aya nyaci teu aya ngagogoreng teu aya sifat aral teu aya sifat naon sifat benci ka saha wae Rasulillah jalmina ramah tamah ka saha bae Rasulillah bageur ka saha bae alhamdulillah Rasulillah maka musuh bageur komo ka lain musuh dulur aing sakali deui ka dieu tingalikeun heula ulah wakang ngometiung nya ka dieu mun aya jalma beunghar urang nginjem duit ka jalma beunghar ajang isukan Bang Emok 200 ku jalma beunghar teh dibere jengkel henteu sing bedas ngomongna jengkel henteu
aing rek nanya jengkel duit saha eta tuh pan sama seri dewa duit saha pernah nitip henteu pernah nabung henteu nah sia jengkel tah salah dewa nyatong jengkel da duit da koret eta jengkel meureun si Ma Ipah teh minjem duit teu diber ngomong di panjang jalan aing ini kesel ka ibu Oom teh cenah aya ibu Oom nambut heula nya aing kesel kunaon sih nginjem duit aing karge 200 jang isukan aing bang emok menit dibere-bere acar ngaku teh eueuh cenah aing nemen-nemen teh si Oom teh wah ngacaprak banget eta bu Oomna teh nu beunghar teh mawa motor ka jalan nging nabrak got ceduk gulepak eta cek anu nginjem teh dibere duit ngomong naon udah sama gitu wae Kang Ustad ngomong naon mod suk lud dibawa ke rumah sakit ibu Om teh enggak ditu aya kabar innalillahi wa inna ilaihi rajiun ngomong naon di sia tuh Kang Hendra urang mah sifatnya kitu Pak Lurah entong nabi mah teu kos kitu ai sia dendam wae eta diajak ngalayat naon ngalayat juga saha Om di mana eta koret teh jor teuy da itu hayang mud eta kuat nyebut modar eta keunung kuat muter ge mud mending ngeunah entong nya Kanjeng Nabi teu kos kitu paham an deketan nu galak deketan nu bager deketan terutama Pak Lurah nu baheulana teh ngadukung deketan nu ngadukung deketan alhamdulillah entong di poyoknya pan urang mah awewe mah kos kitu ngomongna teh kadang-kadang diomong kadang-kadang ngomong aya we nu make emas dipikeun ka sikut diomong sia mah nempon make emas sasikut ieu-na 7 undak naonna teh genggena makanya jungkung ketempo ke orang teh saya ngomong naon nyaho ngomong naon toko emas jalan udah saya masalah wae toko emas jalan sombong teh lah belaga teh hei dengekeun lain toko emas jalan lain sombong lain belaga nu kitu teh gablek du aing salah teh ngomong nya udah sia jalan gablek duit mah yang meuli sia sok tepuk tangan serba diomongin alhamdulillah gablek do alhamdulillah terus salaki di aing mah yo salaki lalaki dengekeun lalaki yo dengekeun ulah sok ngabanding-banding pamajikan maneh jeung pamajikan batur bo aya teu salaki urang ngabanding-bandingkeun jeung batur aya wah belah mana diukna cek waing sia nok eta cek salaki ngomong nok naon tuh kos tetangga atuh kos tetangga kumaha tingali lipeuna kuat borong pipirna muni bodas sifatna jepat minyakna seung ngit bajuna bar ye bu lamun aya ngomong salaki kos ngomong modalan ku sia sok tepuk tangan sing bareng alhamdulillah setuju tuh cok gali gacok yes itu tungtungan aing pengen nahan kieu kabeh yes itu tuh 2 3 cok gali gacok cok gali gacok teu bareng aing pengen nahan cok gali gacok cocok modalan Kang ulah ngomongna doang sia di modalan lagi pupur pipa sia mah yang geulis coba anu loba duit mah ya Allah dicium seungit harum ngeunah mantap pelebah urang dicium pahit hehehe sia mah pahit neng autan nyen modal sia mah autan nyonya heuh sakitu gituna mantak sing sadar lalaki lamun autan pahit wajar mun hayang mantep moda aing lanjutin ngomong ya
Alhamdulillah sakitu anu kapihatur nu penting aya manfaatna nya. Mudah-mudahan urang sadaya senantiasa ngajalankeun kehidupan sapopoe nya. Salaki ka pamajikan sing nyaah. Pamajikan ka salaki sing nyaah nya. Sing nyaah. Itu da sebab naon? Ya dengekeun ya dengekeun. Dengekeun awewe. Dengekeun ya. Jangan bakal ka imah. Anu wajib nyeusehan salak. Anu wajib masak salak. Anu wajib ngepel salak. Anu wajib ngistrika salak. Anu wajib usaha salak. Anu wajib nyusuan salaki make SGM. Kabeh salaki awewe mah istuni ngajedog wa geus tinggal cit geus tinggal nangkar. Alhamdulillah. Tapi inget pamajikan boga kawajiban ti Allah hiji. Cek Allah tuturkeun aing, tuturkeun Rasul aing Nabi Muhammad jeung tuturkeun salaki si. Lamun salaki sia nitah nyeusehan sia mang. Lamun salaki sia nitah masak sia mang. Nya itu gitu beres Nabi Hoer. Oh gitu. Oh pokoknya mah taat ka salak. Alhamdulillah. Ya dengekeun salae pamajikan dengekeun cek Kanjeng Nabi dina kitab Ukudul Den. Hakul mar'ati alal jauji ari hakna pamajikan anu wajib ka salak. Wajib ka salaki lamun teu tanyakeun ku sia tanya. Teu lamun teu dibikeun dorak kata salaki dorak. Naon kawajiban salaki? Ayut imaha ida to'ama. Di mana salaki barang dahar awewe kudu barang Adieu, banget adieu. Di mana lalaki barang dahar, awewe kudu barang. Awewe bermangkat ke rumah makan, dahar jeung sate biak 20 tusuk. Aing rek nanya, lamun lalaki dahar di rumah makan sok manjut tara sate nak aing mah. Manjut tara. Palurah dahar di rumah makan sok mawa tara teh dahar itu jeung panggang jeung bakakak mawa teu palurah ka imah jeung pamajikanana. Ye salaki dahar jeung sate pamajikan ge kudu jeung sat. Salaki dahar jeung panggang pamajikan kudu jeung pang. Kawajiban salak. Sinyor teh ngeunah wae. Ieu mah batang salaki isuk kata pamajikan masak sambal, masak teri, masak terong. Wah ditumis sajabana salaki datang assalamualaikum pamajikan urang tuang yuk entos mah entos di mana di rumah makan jeung naon jeung sate duh cek pamajikan tanya sakitnya aku di sini aya nu kitu salaki urang bu aya bu mana pecina bu mana bu cekek we hei salaki mun sia dahar di mana we hei tapi lamun anjeun dahar di rumah makan jeung sate banjut satena ban aparatna dibawa KB jeung RT sebeuh darewekan doang ari pamajikan ngelel di mah kadeh ulah kos gitu kan eta bakal ditanyakeun ku Allah ra sia ngadahar naon di rumah makan sia jeung naon daharna jeung sop naon sop sapi sok sapi jeung naon deui sate sabaraha tusuk 10 tusuk pamajikan saya dibere henteu dihantam ku Allah lagi paham mandak lalaki kade sia dalahar ulang ngeunang-ngeunang tah aing di dieu aing kan dibere dahar tas bubar teh yeuh dibere dah untung umina milu lamun teu milu aing kudu dibekelan sia aing di ngadar sapi kudu dibawa sapi nak aing mah Alhamdulillah ngobrol moal aya tungtung nak moal anggeusna mudah-mudahan sing ageng manfaatna nya sakitu anu kapihatur sadena mudah-mudahan abi hoer hapunten nu saageng-agengna ngaranna ngacaprak loba salahna mudah-mudahan ibu sareng abi sadaya dipaparinan ilmu anu manfaat dunya akhirat amin ya Allah ya rabbal amin ya Allah ya rabbal ya rabbi bil mustafa baligh maqam
Ke jawab tungtungna Nabiullah Muhammad Nabiullah Nabi urang anu mulia Nabi urang anu mulia Ibuna Siti Aminah Ramana Sayyid Abdullah Nabiullah Muhammad ya Rabbi bil balik maqasidana Nabi nu nyaah ka umat Nabi nu cinta ka umat Nabi nu gaduh syafaat Nabiullah Nabi pemimpin akhirat Nabiullah Muhammad ya Rabb Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami Nabi pemimpin dunia Nabi Muhammad Nabi pemimpin akhirat Nabiullah Muhammad ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami Alhamdulillah wabillahi taufiq wal hidayah wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.